warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin nabiyyin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para wargi anu sabiningi, dulur-dulur salamun para sapanesa, urang buka gambur acara dina gaungin dibacaan basmalah pasarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau dibagikan asmaul Allah subhanahu wa taala, mugia lamuning lampah urang sadayana dibridhoi Allah subhanahu wa taala. Amin. Allahumma rabbal alamin. Para wargi asmana pupuh DKM, alhamdulillah kamari ibu-ibu parantos ngompolkeun kanggo muludan ti warga insyaallah jumlahna 2.150.000 rupiah teras di sumbangan di DKM PT NMI nya panjadi begitu Nissan Motor Indonesia 1.000.000 rupiah begituna jumlah total anu waragan muludaninya itu 3.150.000 rupiah. Kemudian atur nuhun kasadayana donatur mugia jazakallahu khairan katsiran mugia kasehatanna sing dilipatkeun dateng ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Mugia taun payun langkung meriah sareng seueur sumbanganana ka warga-warga sareanna sareng anu hadir lagi langkung seueur. Rupina sing kuring asmana panitia panginten ieu kunaon kanggo balon kalau saliman pilih ayah kurang kali anu nangis pasian balon weh sumpada sege ibuna gitu sumpada sedihi terus ibuna biasa kadir biasa lah kalau kurang kali ningali balon mas sekumpel terus adayana singgurin kanggun ke warga-warga numpara kesengah dede lupa kusati tidak ada ngetie singgurin kasmana panitia panitia selagara ngatur genuhun, urang doakeun anu teu damang kamari payayan mugia disehatkeun sadayana teras bini wargi-wargi ayeuna nu nembe alhamdulillah Bu Haji bagus dioperasi alhamdulillah langsung lancar urang doakeun anu teu damang mugia saenggal damang anu masih kene teu tiasa nempel urang doakeun tahun payeuna tiasa nempel dina acara buleureun ieu. Mugi sakit teu kapeteun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya haturan ke Al-Ustaz Haji Bukul Muradidin Kamu kalamilahi salam salawat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم Thank you.
Yeah.
Sondakallah.